Subhan. Ayo orang boro-boro 36 rokaat. Pak belit. Eta pan provokatorna Bilal na teh. Mentak imam gancang teh gara-gara Bilal jeung jamaahna deui. Allahu Akbar Muhammad. Eh, Muhammad. Eh, aya teh shalawat apa ngepung bangsat. Amit, amit eta raweh kitu eta. Pan eta sora jeung nyunut bujur imam aya kitu teh. Allahu Akbar. Atuh mah gerbeg imam na ge. Da asa digeura-geura pan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahab wa tabbat yada Abi Lahab wa tabbat yada aduh aing ka mana. Eta Imam Edan nu kitu ngaranna. Epan ku gancang mah pabeulit. Neangan sambungan tabat teu kapangi-pangi. Tabat yada Abi Lahab wa tabat yada aduh. Oi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Alhamdulillahil wahidil qahhar العزيز الغفار وصلي على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأحيار عدد نعم الله وإفضاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَصَالِحَ الْعَمَلِ. وقال شيخ تاج الدين السبكي والشكر المنعم واجب بالشرع. Matur waktu penata acara anu kusumkuring dipihormat tapi lusus kersana sahibul bait kersana pun guru Kiai Muhammad Mohsin Mubarok beruak ngaran nurutan sanareng ibu Om Rohmayati. Hakikat widi Allah wasilah sababiyah aya undangan anjeuna sim kuring tiasa hadir dina raraga syukuran walimatul urus walimatun nikah neng Sipa Zakia ka saderek Agus Muhyiddin berikut khitanan Zains El Jabbar sareng Luhung El Basit. Anu dieusi ieu syukuran upangaosan. Aye pangaosan teh tina kalimat pangaos. Aye pangaos naon? Harga. Disebat deui ieu teh pangajian. Tina kalimat pangajen. Naon hartosna? Harga.
Berarti kegiatan pengajian insya Allah bakal jadi kegiatan anu gaduh harga di hadapan Allah. Pantes aya keterangan sing sajalmin walengkah gendam pala sampean menuju majelis taklim sarwa jeung bapai jalan ka surga. Sangat berharga. Uih ti pangaosan dihampura dosa. Oge nu sok ngararajima bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin kenceng mantap henteu. Punten sim guring ngobahasa Sunda Karawang, Wios. Benten sareng Majalengka. Cuaca naga benten Karawang mah panas gersang Sundana kasar. Di Majalengka mah sejuk Sundana halus. Wios kuring kasar Wios. Kuring makhluk kasar lain makhluk halus. Jadi Kang Kiai muh teh hayang boga harga yeuh di hadapan Allah. Lain teu kabayareun. Ngayakeun hajat nyadiakeun organ tunggal. Duangdut nepi ka isuk. Hebat Kiai nganggap duangdut. Berarti Kiai naon? Yeun gaul atuh gelo. Gaul gaul. Ke gelo. Kabayareun pasti ek nanggap jaipong sugan nu hajat kabeuli. Tapi kono nu diayakeun pangajian, pangajen aya harga, hayang boga harga di hadapan Allah. Sabab pasti dina acara pangajian dibacakeun Quran, dibacakeun shalawat Nabi. Payus jeung katerangan. Singsa di mana di hiji tempat, di bumi, di majlis, di halaman, di lapangan dibacakeun Quran, dibacakeun shalawat. Maka konten Allah ngutus malaikat rahmat hadir sehingga tanu gaduh hajat nu hadir uihna ngagembol harga naon hargana menang ridho jeung rahmatna Allah. Komo dipapai nyukcruk kana undangan mah panu hajat sok nyebarkeun undangan dicetak nepi ka ribuan disebarkeun ka mana-mana. Dina surat undangan meninga jeblag aya kalimat dengan memohon rahmat dan ridho Allah sok ayanya. Kami akan melaksanakan syukuran walimatun nikah putra-putri kami di hadapna pengajian cocok kita. Jadi ngepanan rahmat jeung ridho Allah ku pengajian cocok. Ieu mah di luhurna ngajeblagna undangan hajat hayang menang rahmat hayang menang ridho Allah ari di handap. Tublak tung ting tung tung. Cer Karawang eta aya. Tatangga mantak kuring apa? Dina undangan ngajeblag dengan memohon rahmat ridho Allah ai dihanapna eta undangan. Tangling nu kitu. Tah. Karesep nini-nini eta. Datang moal malaikat rahmat. Datang moal malaikat rahmat. Saha nu datang? RT. Wajib RT mah bisi rusuh. Jararogeun mararabok, ta RT kudu datang. Di pangajian mah teu kudu na moal ribut. Di Karawang aya RT nu kitu, Pan. Ana dangdutan datang, sok ribut, sok rusuh cenah. Keamanan. Kamari pangajian teu datang. Ah, moal ribut ieu pangajian mah. RT goblok. Teu beuki ngaji. Video mah alhamdulillah halaladir Pak Lurah panitia nage Pak Kuwu langsung tah si Kuwu na eta tadi melototan aing wae alhamdulillah pan jadi berkah ya desa ya lembur sabab naon aya pangaji ki emuh menang harga ti Allah putra keluarga na menang harga atuh Kuwu ge kabagehan dan ngijinanana tanda tangan Kuwu teh bakal jadi saksi di poe kiamat. Amin gitu ku. Ini hese amin ge. Kudu dititah. Doakeun sing saleh. Amin. Da ieu urang hayang boga harga di hadapan Allah sok kira daratang ka tempat-tempat nu mantak ngondang penghargaan ti Allah. Naon? Pangajian.
Ya, majelis taklim digireun imah pura-pura teu ngadenge bae. Aya nu kitu aya. Salaki eceu teh teu nu kitu teh. Atuhnya si Mungkuring mah teu curiga ka ibu-ibu mah da tukang ngararaji ibu-ibu mah mantak tiap ngaji sok patukang-tukang. Ibu-ibu mah hebat. Eueuh kacape kana pangajian mah. Geus teu ragu ibu-ibu mah. Ieu nu diragukeun teh ieu sih. Sok mareke samping. Igeureun imah majelis taklim kiai gegerewekan. Nerangkeun fikih, nerangkeun bab salat, nerangkeun bab tauhid di imah. Lah di imah ge kadenge ieu. Lain masalah ku ngadenge, nah kudu aya perjuangan jeung pengorbanan pikeun ngarai harga. Naon perjuanganana daek ngalengkah ti imah ka majelis taklim. Naon pengorbananana rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah, sementara tinggalkeun ngariung jeung kiai jeung ulama di madrasah, di majelis, balik bakal jadi harga di hadapan Allah. Itu ibu-ibu mah geus teu ragu, rek isuk pangajian pinuh ku ibu-ibu. Berang pangajian pinuh, peuting pinuh. Ieu hebatna ibu-ibu semangat. Padahal teu nganggur ibu-ibu teh loba pagawean di imah ge. Leres, Bu. Mun isuk-isu kaya rutinan minggonan, ibu-ibu mah datang. Tal di imah loba seuseuhan can diberesan, can dibenahan, can diseuseuh. Ah, ngabelaan ngaji heula, gampang nyeuseuh make balik ngaji. Aya nu kitu aya. Tah, dengekeun lalaki dengekeun. Bahkan aya nu nekat ibu-ibu mah ka pangajian mamawa seuseuhan. Oh, rek naon aya nunung? Nyusuh kiai meureunan. Kawalat. Ini ka majelis pada aya cai aya kula ngadon nyeuseuh. Aya ngaji teu miluan. Aya nu kitu. Eta geus aya deui wae. Oh. Di dieu mimitina. Insyaallah bakal turun harga. Amin. Sehingga orang uih ti dia jadi jalmi-jalmi mulia mungguh Allah. Komo duga dua hajat keluarga besar. Menang rahmat ridho Allah. Ya sing jadi eupan anu jitu. Ulang ngimpi di siang bolong. Ari hayang menang rahmat ridho Allah aya deupanan henteu ku iman jeung amal saleh. Atuh kudu dieupanan. Awas bahe deui tanu mawa cai. Trauma aing ngaji ka belah dieu teh. Bantuan, Ustaz, bantuan. Ulah naik Kang, ulah. Dinyeblok kana suku aing. Tuh ngebul deh sarua cai nage jadi trauma yang nampak cai ngebul deh ya palidinya susu belah gitu kan kurang macin teh sabab taranya susu wayah ke oh atuh jujur aing mah ho tara wayah kieu nyusu na sok janari asli iman kurang mah biasana mah cai kopi biasana kurang mah kopi jeung susu minuman sim kurang pun kopi berang biasana kopi na kopi hideung. Lalu penting susu ngetung-tung nah hideung. Ya cicing aki-aki. Oke kene wae. Ya jadi ngaco atuh ieu teh. Di panganten geus yang gara-gara beres di panganten teh. Atuh tadi panganten lalaki wiridan itu pararugu. Agus. Kadenge ka Karawang wiridna dengan pimping cacak, pimping toke, pimping cacak, pimping toke. Hayu bae ditanya, Gus, naon eta pimping cacak pimping toke? Ieu Kang Haji cenah pimping cacak pimping toke, rek dipecak peuting ke. Teu naon geus halal ieu, Gus, geus halal. Sok. Rek berbagai macam cara gaya silahkan keluarkan. Sok. Rek maya make gaya gebreg asem geus gaya teu naon. Ya, rek make gaya gelap ngampar sugan. Gugulutukan ti kasur tapi ka handap. Nyaho di dapur ngagulung. Ada geus peuting jadi peuting teuing aing naekna tuh da. Geus pesan sababaraha kali geukeuh ngamai. Resiko. Loba urang menghargai masa-masa pandemi kieu uyuhan di dieu mah diijinan keneh. Wengi tadi mah di Sumedang jam 10 dibatasi sim kuring. Jangan lewat jam 10 pagi sia. Itu emang Jawa Barat kan sampai tanggal 8 kalurah pagunya. Pandemi PSBB ditambah. Dan aku kudu jaga protokol kesehatan. Ya. Eh kuring mah teu kudu di beja. Jaga jarak, jaga. Nah, kuring tara ceramah ngagulung di awewe tara. Oh, aya jarak sabara meter atuh.
paling setia kena protokol masker mekel aya bieu ieu. Aduh dipake aing kumaha ngomongna. Aya di kantongan heula. Cuci tangan bieu geus cuci tangan heula dipake. Ceuk petugas protokol ka kuring sok ngawea jaga jarak Pak Kiai. Osok aing jaga jarak. Nyalain di pengajian ge di imah ge jaga jarak ayeuna mah. Jeung saha? Jeung anak pamajikan. Ngunah we sing ngatur aing. Jaga jarak jeung anak bisa, atuh jeung pamajikan aing teu bisa jaga jarak. Oh. Moal jadi anak. Atuh heuh jaga jarak jeung pamajikan. Emang nu aing make remote. Ih jadi ngaco kieu ih. Angges kumaha we lah, geus peuting kieu ah. Atuh pan ngaji peuting kieu mah dibawa serius kana mata molor kieu. Kira kok aing jauh-jauh mamatahan usare. Itu tamu emuh kimuh gitu tah. Kimuh sing boga harga. Harta tanaga emutan anu dikorbankeun kana ieu pangaosan sing jadi tabungan amal soleh. Rizkina, milikna, usahana, atuh santri-santrina sing langkung dibarokahkeun kala putra turunanna sing barokah. Ukur marasan PM sing ngarasil ilmu anu manfaat. Bilusus ieu penganten baru neng Sifa kasaderek Agus disebut penganten baru sabab Agus sipah keur barungah gitu. Urang ngabu panganten bari baringung atuh di dieu maksakeun seuri pan engke Senen jatuh tempo teu anu 5 taunan teh geuning pario pario geuning anu beda remna ge meni jejeritan meni kiridit cenah beda sing lalunas teh anu amin eta gede hutang kada maksakeun nu gede hutang amin cenah orejat ngadenge kreditan. Subhanallah. Ing panjang umur, panjang jodoh, Sifa, Agus, diberkahkeun dina rumah tanggana diwuwuh ku rahmat Allah, gampang rezeki jang bekal ibadah, dipaparinan turunan al-saleh terus salehah. Wabilusus ka para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru simkuring nusamin afahati di haflah mubarakah. Nukalindang ku simkuring di fihormat, mudah-mudahan masing diperanjangkan yuswana ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kita kantun aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri. Mudah-mudahan sing disarolehkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ipayun mangga orang sami-sami manjatkan biji syukur ke hadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Salawatnya wassalam kawulijungan. Ugia tetap ku Allah salalawasna dilungsur ngajung junan orang salayna habibana wa nabiyyan al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kepada durriyah-durriyahna, kepada keluarkina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'un tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna khusus, orang nuhadir di tempat, mudah-mudahan orang sadayana, masing kengeng syafa'atul uzmana kangjeng Nabi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Wabunten kakirsana Kiai Haji Siddiq Mulyana, Qori Internasional, pernah ngibarkan bendera merah putih di luar negeri, di Turki, Iran, kebanggaan orang eta teh. Beda kadang-kadang orang sok cemburu sosial. Ay kori-kori nu ngaraji Quran jadi juara dunia, kadang-kadang sok dilalawarakeun. Balik nage nu ngajemput-jemput acan. Eueuh nu nawaran hadiah miliaran. Ay nu juara angkat besi, tapi kalau loba nu nawaran hadiah miliaran. Mobil mewah dibere, imah dipangnyeunkeun ay kori. Parlet tangis ngaharumkeun masya Allah. Lamun teu aya nu hafal Quran di Indonesia, leungit Indonesia hancur. Laulal Quran fi qulubihim la halakat dunya. Lamun eueuh jelema nu nyimpen Quran dina hatena, hati-hati hancur ya dunia. Lain teu mampuheun, Allah nganjurkeun Indonesia sekaligus mampuheun Allah. Gampileun Allah ngaleungitkeun Indonesia. Dan ningali posisi mapan denah peta Indonesia daratan dan lautan masih luas lautan mun ditaikeun cai laut ku Allah leungit kakeum kabeh Indonesia bisaeun Allah tapi kunaon dituntut eta musibah henteu disakaliguskeun gunung heula sing meledak tsunami di pojok-pojok heula longsor heula di bagian-bagian tempat kunaon teu disakaliguskeun masih kana aya bentengna di Indonesia teh saha para ulama para ahli qori eta Hafidh Hafidh Al-Quran
aya santri keneh nu betah di kobong. Masih kana aya ustad nu daek ngelek kitab mapai lemur ka majelis-majelis taklim ngajarkeun ilmu ibadah. Masih kana aya bapak-bapak anu diuk sila tumaninah di masjid wiri dan di maghrib nepi ka isya. Namun geus teu aya nu karari itu, teu mustahil dihancurkeun sakaligus ku Allah. Gampileun Allah. Tak kudu nganuhunkeun ka jelema anu ahli ibadah. Ahli qori, tahfidz, eta benteng. Dan dilalawarak. Mudah-mudahan ka dituna mah atuh urang teh boga pemimpin anu resep kana Quran. Amin. Ya Allah ya Rabbar. Rinya qori internasional kadang-kadang ingin pasantren ke meni hese. Leuwih perhatian. Yang nyetak regenerasi-generasi Qurani. Para ustad, para kiai, hayang nyen pasantren meni hese, nyen proposal era, mentaan wae. Masang gentong drum di jalan isin, bari mawa lamit jalan. Limparkan saja, limparkan saja. Sokaya nu kitu sokaya, heupan era. Tapi kan dana, nah eta di mana jangan bangun, nah. Dana dikumpulkan ti umat Islam unggal tahun ti jamaah haji, ti jamaah umroh. Dana umat Islam nepi ka triliunan teh dikamanakeun atuh eta teh. Balek dijieun jalan. Balek diinyeum. Balek diinyeum ayeuna teh yang ngabangun infrastruktur. Fisik penting dibangun, tapi jiwa heula. Ting teu katalar sugan lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya ulah dilagukeun wae, hartikeun coba. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk in. Memeh badan teh jiwa heula tah. Laguna baca atuh. Jiwa teh naon? Mental, agama heula nu dibangun. Karak badan, karak fisik. Sok sanajan bangunan fisik, infrastruktur aralus, kantor-kantor, gedung-gedung mararewa, tapi lamun anu ngelolana ancur iman, bok-brok mental. Maaf, musibah pasti diturun-turunkeun ku Allah. Karak beres eta bangunan 3 miliar dibangun, nu ngabanguna bok-brok mentalna, menang korupsi titi-titi dieu. Gempa datang, breg ancur. Ayo alberes ngabangun lamun jiwana ala lancur mentalna ruksak. Makana hancurna Indonesia lain suku si Krismon lain ulancekna si Krismon saha si Krisman jeung si Kristal. Naon Krisman? Krisis iman. Naon Kristal? Krisis mental. Eta beres kudu geus maju Indonesia teh geus kudu jadi adidaya pangbeungharna Indonesia. Ke Belanda darah ratang ka dieu teh pan hayang ngarebutan harta Indonesia da beungah. Negara batur teu boga diurang mah kumplit aneka tambang antam ge loba. Hayang emas, timah, tembaga, intan, berlian kumplit diurang. Minyak gas bumi kumplit. Ulah aya nu sangsara di Indonesia kuduna kitu kuduna. Da kamampu kaparaban ku harta Indonesia ge rakyat Indonesia teh. Tapi kunaon? Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, ceubeuh-ceubeuh, nu lapar-lapar kitu. Eta seueur teuing di pao. Seueur teuing di bangsatan. Di korupsi. Koruptor di Cina beunang digantung nepi ka pae. Koruptor di Indonesia beunang digantung persidanganan. Tapi ka teu putus-putus. Koruptor di Saudi katewak beunang dipotong leungeunna. Koruptor di Indonesia beunang dipotong tahananna. Kuduna 6 tahun jadi 1 tahun. Hebat. Kuduna mah kuring ceramah teh ieu teh di DPR kuduna mah. Ana eueuh nu ngondang. Atuh diondang kuring ka DPR ceramah model kitu, mal di amplopan kuring. Paling balit di Borogod aing. Mending di dia ah geus puguh di dia mah pasti diongkos.
atuh tadi kuring ningali kemu keur ngitungan. Yang aing berarti. Sugan. Meuweuh nu ngadukung ih. Subhanallah. Yang berkah Indonesia deui. Amin. Yang diangkatan deui balahi musibah. Amin. Komo ku wabah ieu hampir seluruh dunia merasakan. Mandek ditafakuran meunang heuleuy tegoran ieu teh ka jalma-jalma sararombong. Loba negara sombong rasaan milik manehanana kahirupan. Bisa nyian senjata super canggih segala rupa, maehan ribuan jelema sakaligus bisa. Ternyata ditegor ku Allah mah pelor leutik bari teu katingali ngaranna Neng Koronet. Amerika, Rusia liur nyangareupanana. Teu ka Allah sok siap nepi ka mana kaluhuran ilmu canggih. Dibere pelor leutik mah lieureun Amerika. Ngeluh ulah sombong. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Hadan ya Allah wa iyyakum ajmain. Punten ka panganten mana Kang ieu Kang Agus aya hadir. Kang Agus aya. Heh ulah wa Kang Ampih tenang. Cakedeung deui tenang. Neng Sipa na mana? Mana? Aya ulah pa jauh-jauh atuh ngaran Neng. Salah lieu. Ya Neng Sipa nikah teh ibadah Neng. Perintah Allah, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kategorina pan ibadah mah ibadah nikmat nikah. Geus mah ibadah nikmat, menang ganjaran sunnah Rasulullah. Entak teu aya nu kapok. Beda ya bapak-bapak kiceupna. Hareang deui ngan can kuat dicakar kitu. Alhamdulillah kuring mah istiqomah. Hiji wae. Yang penting servis memuaskan. Ya iyalah. Hiji. Tak pun bojo lumun kuring liar ka mana-mana sok ngarewos awasnya. Siap. Beda curiga loba mu balik nyara randung gitu. Ya ulah disaruakeun jeung batur Neng, ama insyaallah. Wan, wan. Mal bebeja. Bageur pamajikan sim kuring mah alhamdulillah salila. Ara 25 tahun, karak 25 tahun rumah tangga. Alhamdulillah bageur. Can pernah gegel batu. Dan pernah ngadahar coet alhamdulillah. Pun gua jawab. Dua anak. Asim solehah. Amin. Ya Allah ya Rabban. Nikah teh Neng Sipa ibadah kategorina ngan ibadah nikmat. Cek barudak santri di kampung naon ieu namina teh? Poho deui teh teh. Lah. Sunalari. Di kampung Sunalari ibadah kabagi tilu kategori, aya ibadah capek, ibadah nyeri jeung ibadah nikmat. Hiji ibadah capek naon haji umroh capek. Da ibadah fisik. Kemo sakeluarga sing tiasa nararasib haji umroh amin. Urang nu hadir can nasib sing tiasa nasib amin. Dan nu mahal mah nasibna eta. Yakin. Makana nu can gaduh artos jang ongkos jang bekalna ulah putus asa dan nu gaduh Mekah Madinahna Allah. Atuh heulakeun we daftar ka Allah anu bogana. Iraha daftarna tiap beres salat teh. Bener mah butuh ku Allah hirup cik atuh sing rajin barang penta ka Allah. Urang mah siga nu teu butuh ku Allah mung barang penta. Boro-boro menta sorangan ngadua sorangan dipangduangkeun ku imam di masjid meni hese dengan peserta amin. Imam karak assalamualaikum kakatuhu panu kenca leungit eta makmum. Imam kakenca assalamualaikum nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut bari istighfar astagfirullah hayret ka tukang tinggal tiluan. Kokol bedug katil. Dijajarkeun ku barudak maturan imam. Lecehan teh budak. Kumaha lamun imamna borangan. Reta ya pasaran gelepek ke pingsan. Saha nu tanggung jawab? Barunya. Boro-boro menta sorangan ka Allah ngadua dipangmentakeun ku kiai ge hese ngaaminan. Aye ditanya, butuh ku Allah? Butuh, aye barang penta henteu. Sok atuh daftar heulakeun ka Allah, becan nasib. Pada salat, Allahumma rzuqna ziyaratal haramain fi hadhis sanah. Bi qudratika ya qadir, ya aziz, irhamna bi rahmatika ya arhamar rahim. Resepeun Allah dipentan wae ku urang can pernah bosen. Kira sok hayang nararasi mendaftar heula ka Allah. Komo daftarna tengah wengi kira.
Uga tengah wengi wudu ambarkeun sajadah salat tobat 2 rakaat dari istihara tahajud barang pentah ka Allah. Daftar tengah peuting kumaha mentana bari ceurik ka Allah. Sok tereh diijabah cen aya menta bari ceurik. Nya budak ge barang pentah ceurik ka indung pan diijabah. Isuk-isuk budak nambrak mah jajan cek indung natah 3000. Berang-berang mah jajan deui. Nu tadi mana? Eep, nah 3000. Sore mah pan kesel indung. Emang emak pabrik duit. Jajan nih jajan tuh. Bapak molor wae. Kan bapak anak katuding. Tapi tos ningali we budak gogoleran cerik. Tega teh indung. Teu tega. Maksakeun ngodok. Ngis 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 ngis. Repeh repeh repeh. Ngerakeun ngerakeun. Gandeng. Tah jajan. Dibere. Gara-gara. Sok tengah wengi ngaduana nyerucut cimata. Cerik ka Allah. Tereh diijabah. Teu bisa asep ceurikna hudangkeun budak. Yang hudang mah keur ngadua hese ceurik. Ceuk budak kumaha tuh mah itu nu buka panto kamar. Engke bantingkeun pantona nya lamun jempol suku mah geus asup kana panto. Slapkeun jempol suku indung suku slapkeun set sok yang banting goblok. Ya Allah. Cek malaikat aing moal kajebak. Eta mah lain ceurik inget dosa cokor bareuh. Mun hese kana ceurik barang pentah ka Allah geus resep. Tereh diijabah. Aksing nararasib neuteu ajarnya. Sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sujud payuneun Ka'bah. Sing tiasa ngaraoskeun nikmatna shalawat di payuneun makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang tidak ada bandingannya. Memeh daftarnya ngaluarkeun duit ongkos 30 juta, 25 juta asanya tapi geus tapi ka Mekah ka Madinah ngadadak poho eta kana ongkos. Nu aya nikmat batin. Capeknya ibadah haji umroh kategorina capek sabab ibadah fisik. Tawaf ngelilingan Ka'bah capek teu saalit nu wafat jamaah keur tawaf sababiah teu kuat fisik. Kabanting ngagubrag kaleyek katincak komo keur padet-padetna jamaah. Can mayunan sa'i sofa marwah 400 meter bulak balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih. Capek deui wae. Umroh mangan sakada di lingkungan haram, di luar haram nama, di luar masjid haram nama, ukur mikot. Tapi lamun jeung hajian subhanallah nyaan hareupan wukuf di Arafah. Yang hareupan Muzdalifah, Mina, encan jarak, jana balang ula usko aqo usto aqobah. Fisik deui wae. Capek. Taruhana nyawa bari ongkosna mahal. Antak pamide ngajajapkeun anu ka Mekah sedihna mirip asa rek nganderkeun nu maot. Naik ka Mekah ngaos seragam bodas-bodas nu maot. Seragamna bodas. Nurek ka Mekah diceungceurikan nu maot. Diceungceurikan. Nurek ka Mekah didatangan ku tatangga ku masyarakat nu maot. Didatangan dilayat leres teh. Nurek ka Mekah dialanterkeun nu maot. Dianterkeun nurek ka Mekah naik pesawat nu maot naik katil da eta pesawat pribadina katil airlines nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar nu nganterkeun mayit milu naik katil henteu da sarieuneun oh ulah kiai ulah RT kiai geus yeuneun naik eta cobaan isukan. Aya ustad liwat di jalan, rejeng gotong paksa kana pasaran kana katil. Moal teu bejad katilna dileyek ku ustad. Sieuneun ustad ge. Sabab eta katil kendaraan paling seram di dunia. Buktina nu hirup teu hayang ngeunaek. Nu kadua nu pernah naik katil can pernah gagal, maot wae. Nu katilu katil serem sabab nu pernah naik katil teu kabejakeun balik deui ka imahna. Turun tina katil langsung asup kana liang. Liang naon? Liang lahat, liang kubur, leres deh. Itu ibu capek arohana nyawa. Tapi aneh, aneh nanaon, daya nu kapok. Wih di Mekah Mekah yang kali itu deh. Alasan sabab nak ngaros ke nikmat batin. Tengwaka nguping suara adan Mekah karak ningali Masjidil Haram nanti luar orang di cana ku pembimbing geus nyerucut cai soca. Hayang geura ningali Ka'bah di lebet. Nu biasa nana foto di natipi eta aya hareupeun Ka'bah. Mantak rugrug sadayana karo kasombongan diri urang hate urang ancur dirinya
Atuh nanu pantes disombongkeun payuneun Ka'bah. Di lemur mah asa urang teh asa pangpangna. Pan aya sombong ku elmu jelema teh aya. Asa pangluhurna dinasehatan ku sahanapeun teu dek narima. Lah budak kamari sore nyaon-naon. Punten Kang Eceu, sadar masing-masing punya kekurangan. Sok kana jan bijil ti sahanapeun, ai bener mah tarima. Sok nepi ka Mekah kasombongan elmu arek disombongkeun. Loba ulama masyhur di Mekah. Subhanallah. Harta rek disombongkeun, hancur di Mekah mah. Di lemur asa pangmampuhna. Meni mung ngaraneng diuk jeung tatangga nu miskin sieun katempelan sangsara. Ulah kitu ceuk, moal jadi jelema beunghar lamun teu aya doa-doana fakir miskin. Leres teu? Karek boga mobil hiji geus mung nanya ka tatangga. Ya sieun tatanggana mari lunae kabeh. Ih, batur ge nyahueun eta Avanza teh 5 taunan. Nepi ka Mekah nu harga mobil miliaran di Indonesia ratusan juta, di Mekah jadi taksi teueuh nanaonan. Urang hayang naik Alphard, hayang naik Camry cukup 2 real. Itu daya hargaan. Mobil karak codet seutik geus tamrukeun di padang pasir dikumpulkeun. Meni urang geus parebut. Ya Allah ya Rabbana. Jabatan ek disombongkeun punten. Ditatak-tak arek mawa bintang sabara siki. Nurilingan Ka'bah mah tetep sia sataranjang. Seragam jenderal teu dipake ngan ukur ihram 2 helai lalaki. Atas bawah sataranjang kal mayit, seperti mayit. Nah, ieu mah karek naik pangkat seutik meni geus mung nanya ka nu dihana. Ulah disombongkeun. Kakasepan ek disombongkeun punten. Di urang asa pangkasepna mung akur jeung tatangga jeung babaturan hi di Mekah jadi goreng. Atuh numpa orang Arab aralus jor angkung marancung. Ih. Kaum Mesir, Libanon, Barodas, Irak, Iran, gara ranteng. Tak kuring kamari keur umroh Februari memeh corona. Teu pede leumpang ge. Di hotel Kaharom leumpang teu pede. Hareupeun Saudi jangkung aing penek. Belah dia Libanon bodas, yang genek. Belah dia Mesir mancung, yang pesek. Puas. Kuring mundur we ka tukang sorangan misah. Tok nu ganteng diharula. Ah syukuran we bari leumpang di tukang sorangan. Nuhun Gusti. Sakieu nikmat daya hinggan abdi tiasa ka dieu deui. Nuhun. Aing geus disyukuran mah diubaran hate. Burudul ti tukangan kuring. Rombongan Afrika negro kuring ngahiji didinya jadi menang didinya main. Jadi juara jeung Afrika mah yes leuwak leuk oh geuning aing jadi bodas ya. Geulis neng ek disombongkeun geulis dengekeun nopi dengekeun lelis yayah nunung tati neneng elis dengekeun absen kabeh. Uun dengekeun. Oh aya Bi Uun? Eta Uun di mana-mana. Aya we. Urang asa panggeulisna di dieu sombong teu nanya ka tatangga. Nepi ka Mekah jadi goreng, Nopi, Rina, Susi, Ida dengekeun. Ati dengekeun, jadi goreng. Di Mekah loba duga leulis. Komo jamaah ti luar negeri, Masya Allah, Libanon mah bara rodas, jarang ku ngeleutik mara rancung Libanon. Perasaan mun orang Libanon nginum cai jam-jam katingali nyurulukna. Bawa ning ku bening, bening, Uun dengekeun bening. Bening. Mantak kuring keur leumpang, teu eureun-eureun, bujur di Ciwitan ku pamajikan. Panon, panon. Unaon sih neng nyiwitane nyeri molotot weh oh atuh aa leumpang peureum nu geulis katabrak apa kau rela cek pamajikan tabrak bujur onta astagfirullah cemburu pamajikan ya tandanya cinta ya iyalah rek teu cinta kumaha aing setorna gede wae. Da kitu Pak.
resep hayang boga pamajikan bageur mah kumaha doa duit duit kumaha duit atuh doa ongkoh duit ongkoh ngadua we duit teu boga nyengsol seringrang hirup rumah tangga ngandelkeun doa ari ikhtiar henteu pan Allah teu cukup nitah ngadoa unggul ka hambana tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar anu saur Nabi talabul halali fariidhatun ba'da fariidhah neangan duit nu halal teh wajib hukumna sabada migawe wajib ulah ngorbankeun kawajiban ka Allah itu yang bakal ibadah ya jujur urang mah hirup di alam dunya manusia sederhana normal urang mah jelema biasa tetep we butuh doa duit duit butuh doa ta lamun kieu doa lamun kieu duit kudu ngarti atuh butuh doa tata doa butuh doa nah, ngarti aya kitu mah teu munafik da kuring ge jelema biasa hirup di dunya butuh duit mantak liar ka dieu ge. Oh daripada kuring cicing di imah hulang-huleng riut sirah mikiran lo bahu hulang-huleng hutang-hutang sok tahu mitnah lo bahu hutang nyahoti mana yang lo bahu hutang hulang-huleng mending berangkat ke imah kemu di dia bandi dia memenang amal astagfirullahaladzim resep mitnah sugan orang dia mah karena kayak panggil amplop amplop amal teh nasirah awewe mah keur ngajikeun duit duit nasirahna teh cugan kuring balik ti dieu ngaji mah waduh doa geus momon dengekeun aya deui oh iya deui wae sing panjang umurna amin udah dia bu pak kasombongan naon anu ditinggalikeun di ditu eueuh leungit kan kadang-kadang balik ti ditu sombong deui berarti kudu ka ditu deui ji kudu ka ditu deui ngan karunya nu teu acan ye nararasib cing bisa nikmat ngarasakeun nikmat di ditu ibadah amin atuh karak nguping adan ge Masjidil Haram ya Allah asa kareka mae dina hate balik Allahu Akbar Allahu Akbar kalau ung adan sing grebek jamaah lalu lompat ke Masjidil Haram di maktab di swalayan di pertokoan di pasar lalu lompat perasaan make semprani tanu adan kasedot jelema teh ka jero masjid beda jeung di Karawang jelema ngadenge adan mental di Karawang ieu mah aya di dieu apuk ti dieu lolobana tu di aku cing grebeg lalumpatan ka masjid dat ka Masjidil Haram ningali Ka'bah nyerucut cai soca ngarasa isin ku Allah beres salat tahiyatul masjid salat qabliyah dar qomat Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salatu Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah dar imam wis ngomandoan di payu stop wa tadinu sufufakum luruskan saf Allahu akbar Bilal miluan Allahu akbar kadadak poho eta kana ongkos nikmat batin bismillahirrahmanirrahim
Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim. Nikmat akan tagihan yang gak dituduhi. Beres Fatihah, Yasin nu dibaca. Sholat Maghrib, imam maca Yasin. Coba didinya. Maghrib, imam maca Yasin. Oh, pan imam mah kerak balik umroh. Begitu dilemur balik, imaman Maghrib. Yasin. Calang ngapudak ngora di tukang. Wah, Yasin. Wah, lila ya mah. Diuk, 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 diuk. Kacau tebeki yang nu singkat padat wae. Ya Allah, guraba gurubu bae komo eta panglakuna. Tim kuring Ramadan tahun kamari nantang ngiringan karasan nasib umroh Ramadan ngiringan taraweh di Masjid Nabawi nyobaan ngitung timimiti 36 rakaat ngawitan jam 10 beres-beres setengah 3 Januari taraweh. Ya Allah ya Rabbana. Minta yang ngareya betah ngupingkan suara imam. Qiraat subuh. Allah, ayo urang boro-boro 36 rakaat. Pak beulit. Eta pan provokatorna Bilalna teh. Entak imam gancang teh gara-gara Bilal jeung jamaahna deh. Ya Allah sallu Muhammad. Eh, Muhammad. Eh, aya teh selawat apa ngepung bangsat. Amit, amit eta raweh kitu eta. Pan eta sorajeng nyunut bujur imam aya kitu teh. Allahumma eh, Muhammad eh. Maik Allahu Akbar. Atuh mah gerbeg imam na ge. Da asa digeura-geura pan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahab wa tabbat yada Abi Lahab wa tabbat yada aduh aing ka mana. Eta imam edan nu kitu ngaranna. Ai pan ku gancang mah pabeulit. Neangan sambungan tabbat teu kapangih-pangih. Tabbat yada Abi Lahab wa tabbat yada aduh euy. Kumaha ieu? Kukul utus sorangan. Meureunan imamna izin ku makmum teu bisa nyambungkeun tabat ceurik imam dihareup. Neangan sambungan teu kapangih ceurik. Ai disangka makmum imamna hebat. Ngarti kana eusi kandungan eta ayat. Eta surat pisedieun meureun kitu. Atuh makmum mari lumewe kabeh. Ari teu kiat mah tong dilajengkeun. Teh goblok. Paralih kabeh careurik. Eta gara-gara imam edan eta. Tapi aneh nu kitu nu laku teh imam. Ya, ibu-ibu sok milih lah. Biasana jeung CS-na memeh hinit ngobrol. Eceu-eceu taraweh di masjid mana? Nu itu. Ai nu ieu nu ieu mah lambat-lambat. Mending nu itu mah cepet. Kamari ge eceu di ditu tarawehna jam 8 geus beres. Datang ka imah sinetron kaburu keneng. Gembol TV-na ka masjid ku sia mumun. Nu pabeulit sia mah ibadah ge jeung TV. Cik atuh ti mulut ka mulut dirajab ka rajab ti pangajian ka pangajian sing aya hasil ngaji kira-kira bara balik ngaji salat jadi khusyu atuh tumaninah beunangkeun aya ketenangan dina salat kan dibawa tangan tenang teu beuki anu guraba gurubug teu pararuguh teu taraweh ubar we taraweh aki-aki 15 pararingsan nini-nini meunang 20 nu utah mabok. Nu hiji mani lepak aki-aki sirahna. Atuh teh naruku kana sujud ngudag imam mereka nyungsep-nyungsep. Digotong ku budak ngora balik taraweh. Ditanya di jalan, "Bah, balik taraweh digotong ku naon?" "Mabok taraweh." "Oh, taraweh mabok, Bah." "Mabok. Tarawehna dioplos." Aya taraweh ngoplos.
aya hasil atuh ngaji teh kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk atuh tumanina beunangkeun insya ya sing nararasi bieu keluarga terutama ieu keluarga imuh sing tiasa kadar itu haji umroh urang dutajan sing tiasa nasib aya deui cenah Asep kategori ibadah nu kadua ibadah dibarengan ku nyeri tadi mah ibadah dibarengan ku capek ieu mah ibadah dibarengan ku nyeri naon khitan sundatan ibadah dilungsurkeun da parentah ku Allah ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam jadi milahna Nabi Ibrahim ka dieu disampurnakeun ku Kang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab Allah teu ngutus deui nabi teu ngutus deui rasul sadayana tos ditutup ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syariat-syariat para nabi para rasulna Allah terakhir disampurnakeun ku syariat Kang jeung Nabi Muhammad. Bahkan ayah pasunatan-pasunatan Nabi Ibrahim nu diabadikeun ku Rasulullah jadi sunat yang kurang umat Rasulullah. Naon khitan nu kahiji ti Nabi Ibrahim teh nu kadua neuteukan kuku ti Nabi Ibrahim cenah kawitna eta teh sunat. Nu katilu nyetrip kumis pami dipameget. Duga duh kumis di strip ulah ngalangkungan siga jembatan leho ulah. Diurus strip. Nu katilu ngerok bulu kelek. Sunat nu kaopat, nu kalima ngerok bulu sayang careuk. Kanggo pameget sunatna dikerok. Kanggo istri mah sunatna didudut. Kabayang sing jelepret. Peo-peo ih amit-amit. Pokona mah geus lah si senar gitar ge eleh ku eta mah. Sunat. Cek ibu-ibu. Biasa bubarok mah nyiksa. Ayo lalaki dikerok awe didudut licik atuh peureus Asep oh. Ay hayang menang ganjaran keduani peureus lamun mung peureus olesan apu heula moal-moal peulis paling ledeh hitan kategori ibadah nyeri nyeri kitu Asep nyeri tapi tujuanna jang nyampurnakeun ibadah sok lepas kendali jamaah umat Islam nu nyunatan anak kadang-kadang kurang kontrol cenah nyunatan budak sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak lain tujuan nyunatan anak terek nitah budak sholat supaya rapi supaya tarapi sabab jadi hukumna wajib nyunatan anak sabab kadituna tujuanna rek nyampurnakeun kewajiban setiap bab bisa nyampurnakeun kana wajib maka eta bab hukumna jadi wajib ulama fikih nu apik lamun aya budak leuleutik lalaki can disunatan ulah waka dibawa ka masjid sabab khawatir mamawa najis diinahna kahampangan di bumina kahampangan nu dikumbah ku indungna luarna wungkul nu dicobokan diganti calana ku nu anyar teu dibelelkeun ku indungna khawatir jeung kulit anu can diteuk-teuk aya cai kahampangan nu nyangkrung nu teu kabersihkeun ganti calana anu anyar ku indungna dipangku ku bapana dibawa ka masjid rembes eta cai kahampangan ngabaseuhan baju bapan anu rek dipake sholat itu tak nyunatan anak lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak sabab aya nama loba orang-orang Nasrani pendeta jeung romo-romona pastur nganjurkeun ka jemaat-jemaatna kudu disunatan tapi tujuan urang nyunatan anak rek nitah ibadah loba nu salah kaprah beres hajat nyunatan tetanggung pan anak lalaki hiji-hiji nasi mata wayang nu dipikanyaah ditamplokeun ka nyaah hajat tilu poe tilu peuting tetanggung da anak lalaki hiji-hijina sagala hiburan ditanggap dangdut jaipong kadua malam katilu karak kiai geuning kiai terakhir itu hitung bebersih eta kiai disarawakeun jeung cleaning service eta sasapu terakhir beres hajat tinggal capek ditanya ku tatangga beres Kang hajat nyunatan beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun eka dituna diantep eta budak ku indung bapana teu dididik kana agama teu diwaukeun ka Allah jeung ka Rasulna teu dianterkeun ka ulama ka kiai ka pasantren diantep bodo dina agama hati-hati mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyunatan anak lamun beres hajat nyunatan eta budakna diantep bodo dina agama hati-hati ulah waka di akhirat eta budak bodoh dina agama ngagusur indung bapana ka neraka di dunya keneh bakal karasa akibatna kumaha nyeri hate nanu jadi indung bapa saeusna ditutunjuk dilawan kunu jadi anak punten.
Geus loba kajadian di mana-mana ayeuna teh jaman ayeuna loba kolot mulai nyeri hate ku anak ayeuna teh. Leres teh. Loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna. Beda kaayaan baheula. Baheula mah loba narurut anak ka indung. Nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung enggalkeun mah bade nyambel teu loba tatanya init budak ka warung. Yang ka dieu pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna bapa bade ngaroko bako daun kaung baheula. Init budak ka warung. Sok nitah budak ayeuna. Entak nyeri hate kadang-kadang. Yang pamilikeun rokok Samsu ka warung bapa rek ngaroko. Lain ngaro lain init ka warung ngagerung-gerung motor hareupeun bapana. Gandeng ka warung Samsu. Malik molotot ka bapana. Ya uting pa ka warung mah. Hayu ulin pa ka ditu ka kadipaten jeung barudak make motor sabaduak geus narungguan di jalan. Ngaleos. Bapana molotot. Ya bapak nanya oke mah dicekek teh orok ye budak. Mulai nyeri hate. Baheula rek ngaliwatan indung bapak meni dodongkoan budak. Imah panggung saung tina bilik. Tepas imah indung bapak keur ngobrol arek asup ka imah kahalangan. Beja budak baheula mah ti kajauhan. Mak, Pak, calikna geser saalit beulih ka dupak abdi bade ngalangkung. Nikmat hate indung bapak ningali mulyana akhlak anak model kitu. Anak urang kitu teu ayeuna. Jawab, anak urang kitu teu ayeuna. Lamun ngaliwat kitu henteu. Indungna jajalaneun pan disered wae pura-pura teu nyaho, nepi ka nyungsep indungna. Bapana gogoleran di tengah imah ngajepat, dilengkahan ku anakna. Siak, guajleng. Ngalengkah kagok, mincak beuheung bapana meni ngec. Anak jurig sugan eta. Terus nincak beheng bapana, panlain menta hampura, molotot ka bapana, bokap sih, bokap. Penyambung dahar jeng teri, dina bibir bijil bokap. Datang indungna, ih nyokap. Datang nini, nah nyokep. Terojol akina, oh nyakop. Ribet bahasa juri dimana itu. Loba kolot nyeri hate kuan. Jadi jaminan ngadedetkeun ilmu dunia unggul ka anak bari ngalalorakeun nilai agama teh jadi jaminan eta budak jadi saleh. Teh cukup ngandelkeun nilai matematika unggul. Teh cukup ngandelkeun nilai bahasa Inggris unggul. Teh cukup ngandelkeun nilai ilmu sains teknologi unggul. Lamun hayang boga budak saleh, wawuhkeun kana agama ti heula eta budak. Memeh ngasupkeun ilmu dunia. Sabab nu diwajibkeun ku Rasulullah pikeun umat Islam talab ilmu. Anu mana dina hadis Rasulullah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ilmu nu dimaksud didinya adalah ae syar'i. Nu diwajibkeun ti heula teh eta, ilmu syara heula, ilmu agama heula. Ieu kewajiban indung bapa. Sabada nyunatan budak lain can lain geus beres ta tugas encan, masih kene panjang tugas indung bapa. Yang nyolehkeun eta anak. Usian ku ilmu agama. Memeh ieu budak nu disunatan Elbajar, Elbasit. Memeh diwawuhkeun kana ilmu matematika, wawuhkeun heula kana ilmu fikih, tata cara ibadah. Memeh budak wawuh kana ilmu komputer, wawuhkeun heula eta budak kana ilmu Al-Qur'an. Memeh budak pasehat kana bahasa Inggris, cina pasehat heula maca Qur'an. Memeh budak wawuh kana sains teknologi, wawuhkeun heula ka Allah jeung ka Rasulna. Lamun nilai ilmu agama na geus kuat, mangga Islam teu ngalarang dangdanan anak-anak urang ku ilmu-ilmu dunia rek dicetak naon anak urang ek dicetak jadi profesor ek jadi doktor ek jadi sarjana ek jadi pengusaha ek jadi pejabat arek jadi teknokrat silahkan Islam ulah katinggalin tapi canteuna dasar agama geus kuat aya dina jiwa budak di mana sukses eta budak jadi sarjana moal jadi sarjana anu sombong ka Allah ka Rasul moal jadi sarjana anu belegu ka indung bapa tetap bakal taat ka Allah ka Rasul nurut ka indung ka bapa sabab boga didikan agama kuat ti leuleutik eta nu dipikahayang teh kitu leres Bu leres henteu panel teh seutik anakna sukses kaluar kuliah nepi ka jadi sarjana nepi ka bisa jadi pengusaha na pan secara tidak langsung meakeun harta indung bapa rela indungna ngajual sawah bapana ngajual kebon jang mereskeun kuliah budak. Keun harta aing beak cek indung bapa, nu penting anak aing sukses. Tapi ketika sukses anakna, mana tata krama ka indung bapa? Masih tetep geus jadi sarjana, geus jadi profesor,
geus jadi pengusaha. Begitu datang ka imahna, "Pak, mau HP budak?" "Ma, panggorengkeun sangu." Indung bapana geus karolot dijajah keneh. Geus meujeuna, "Euy, anakna sukses, atuh indung bapana angkat jadi raja jeung ratu, sia jadi pelayan, jang." Sepuluhan tahun indung bapa jadi pelayan. Anak nangis kabangun imah mewah. Indung bapana sederhana keneh, padahal bisa ngabangun harta bapana nu dibeakeun. Indung narek sholat di kamar, meni ngebul, da keramik nangis bara rejat. Diantep eta ku anak nu sukses. Giliran indung na maot, kakarak dikirim keramik ka makam. Anak tolol nu kitu ngaranna. Coba lamun indung na ngagoak di jero kubur. Aing teu butuh keramik ayeuna. Butuh ge baheula keur hirup. Geus maot karak dikirim keramik. Aya nu kitu. Aya nu kitu di dieu dinu hadir aya. Pasti nu rumah sama beda kiceupna ge. Pan karasaha nyakalna mah ayeuna indung bapa geus teu aya nya. Tak salela ieu ka indung bapa mun inget barang beres sataun sakali, sabulan sakali, saminggu sakali, apa sapoe sakali. Jawab. Setahun sekali berirek lebaran ya tau minta anakna gini aman ini kapa aki kaditunya kirim ke nita tak opor entok tilu keret kupat tilu siki gajakin kaman ini ya ti mamah ti papa yang lebaran incunan ini mana bapak nade taung imana nempo incuna datang mawarantang iku kan ini ucu jeung saha kadieu sorangan ieu jeung rantang aing geuna leuleuh rantang naon jerona rantang deui berarti rantang anakan eta nu bener sia teh nu bener aya aya naon nih ieu ti mama jang manini lebaran isukan naon ieu naon opor entong tilu keureut kupat tilu siki kumaha ceuk ninina ucu mendingan riweuhkeun beyakeun ka mamah teu kudu karam kim ki atuh manini mah jeung paaki di dia jeung abah bisa lebaran geus alhamdulillah ngayo ti mamah geus simpen di dapurnya simpen mamah jeung papa hirare ka dieuna enjing tos salat idul fitri beyakeun ka mamah ka papa ulah beurang teuing kitu nya muhun manini rek weh nya keuh lah bageur ucu ka antosan kadang-kadang tamplok ka nyaah kana jadi incu ye jang lebaran jang bekel jang jajan tuh teputus ka nyah indung bapa mah leres teh leres teh isuk nage sholat idul fitri indung na nongkrong di tepas imah nungguan anak incu minantu jol mobil Avanza incu na minantu na datang anak na eta anak na nu awewe turun tina Avanza kos nu heueuh ceuri da lebaran inget dosa ka indung magabru kana lahunan indung amburanya iya lah dosa kalau nyanyi dihampura aku mage terus jual bapak nangis kolot ngawa tongkat itu cara si nyanyi eta apa aduh gua abruk dirontok mereka gak geledak bapak nang Allah udah budak katinihan ku anak naos yang sehat amburanya iya siampur aku lagi mending agak geledak kiai mulai lebaran gitu dicekek kue lila cerik timbul lapar mama sakit mak nyai mama aku bisa lebaran gengis alhamdulillah aku naon gitu nyai lapar nyai itu pan di dapur ayah rantang timaneh kamarita si incu kadiyo can dibuka-buka acan mama geus teh yang barang dahar naon-naon atuh di dahar diku nyai atuh heung bae ho itu geurah dari sia untuk sia kan menang manehna eta ngirim coreng jang manehna dahar keneh kupat tilu keurit eta opor tilu keurit entong ya Allah beak ku manehna deui disuruput jeung cainam dikasat atuh jeung rantangna we leg-leg inungna bapana mah ketap ongkoh ngirim aing. Eret di dapur aya karung dua numpuk, mah itu karung naon? Bapa maneh kamari geus 2 minggu panen, mama boga beas alhamdulillah. Nyai mama jasi aa gawe can gajihan kabar ge nyieun kupate meuli jadi eta teh
kebuka beas-beas acan atau hayang nyai beas geus tong loba omong taekeun kana mobil ditaekeun dua karung. Mae tadi pipir imah recet pan bapa maneh miara hayam aya 5 siki mah atuh nyai hayang pipiaraan di Perum di ditu incu emak eta hayang buka pipiaran hayam geus tong loba omong tewak kabeh nu asak beah nu atah digembol rampok ce eta mah. Ridho indung bapa ridho. Kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa. Cek indungna cong bapa cek bapana tong harta, entong tanaga, entong pikiran, bila perlu nyawa dikorbankan demi anak. Leres. Daya batas kanyah indung bapa ka anak. Nyawa ge ditaruhkeun. Tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan. Aya buntu. Urang kanu jadi indung bapa mun rek barang beres sok mikir heula pan. Cieun loba teuing. Cieun gede teuing. Aya teu kitu pernah. Geus teu kudu luak liek. Beda-beda curiga ngai beda. Tak wajar. Rasulullah ngancam moal mere syafaah ka umatna sok sarajan daek ibadah. Salat fardu sunat teu katingaleun, haji umroh tiap tahun, puasa fardu sunat teu katingaleun, tapi di akhirat moal menang syafaah kaula. Sahabat naros kunaon Gusti paneta umat Gusti terajin ibadah rajin ibadah ngan salila hirupna di alam dunya sering nganyerikeun hate indung jeung bapakna sehingga maot teu meunang rido indung bapak teu meunang rido indung bapak sok sanajan ahli ibadah nganyerikeun hate indung bapak can keburu tobat moal meunang syafaah icirian ku Nabi al-aqu liwalidai jelema nu sok kanyarikeun hate indung bapa moal meunang syafaat hati-hati tak doangkeun ya orang tua al-jabar al-basit sing diberi kekuatan jang ngabimbing ye murang kali solehkeun ye budak ulah rumah sanggeus beres gugur kawajiban encan nyunatan anak karak ngawuhkeun hiji syariat nu geus diajarkeun ku Nabi Ibrahim disampurkeunakeun ka dieu ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi Muhammad adalah penyempurna seluruh para nabi, para rasul. Ullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabeh syariat para nabi, para rasul-rasul Allah disampurnakeun terakhir ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan hitan teh tadi ge ibadah nu dibarengan ku nyeri. Nyeri kitu asep disunatan nyeri. Buktina naon? Kapok. Hayang-hayang. Atuh lamun disunatan nikmat ki emuh katagihan. Ceuk ki emuh inget baheula disunatan nikmat isukan mah nekat ek disunatan deui beang. Boom teu kabagian. Kabagian profil neung. Abudak ayeuna mah teu nyerieun disunatan teh malah dipoto selfie kikieuan. Beda kaayaan nyunatanana jeung baheula ayeuna. Ayeuna mah make disuntik baal heula, make disuntik baal untuk menghilangkan rasa sakit. Ketika ditek-tek di kitu budak teu ngarasakeun nyeri da di baalan heula. Jaman urang mah kapungkur teu aya kitu. Nu sok nyunatan teh naon namina teh? Paraji bengkong nya. Di Karawang mah Sukabumi, Cianjur bengkong. Budak ngejebeng mehna ngarongkong gitu. Di urang mah paraji tukang nyundatan budak. Da baheula mah nyunatan budak teh main rejeng we lahun seak. Daya suntik-suntik baal. Mentak karasa nyerina. Loba budak teh disunatan kabur baheula mah. Atuh babaturan kuring geus make samping kabur. Da ku bapana diecageun heula bapana hayang kiih ka WC. Dilepaskeun teh kabur. Indungna gogoakan bapana budak kabur. Bapana teh sadar. Loncat teh WC ngudag anakna poho kana calana. Teu dipake deui. Samping digulung-gulung ku bapana bari gudag-gudag budak. Beunang tewak di lahun paraji datang geus kolot. Pikun deui. Salah ngodok samping. Kiai mata tangga geus dararatang ngariung budak. Ceuk kiai ka paraji da geus kolot. Abah kawitan ieu shalawatna mulai bisi kabur deui. Ya Kiai mimpin. Ya Nabi salam alaika. Ay goak bapana gogoakan.
bengkong taparaji salah ngodok sampe. Nyai kiai manya husnudzon we alus angka. Oh, tandanya ah ka anak. Anak disunatan bapana gogoakan. Tapi lila-lila teu ngarti getih geus ucrat acret. Budak disunatan teu ceurik budakna kalakah seserian. Bapana nu ngalahun adu belajar. Minta tulung eueuh nu nganggap. Kanyahoana mah geus beres. Panuk teu kanana ragrag ka geblug gede. Deh eta paraji na tah. Teu boga rarasaan. Teu mampu ngabedakeun mana belut, mana komodo. Kan eta mah sejenis komodo meureun. Nyeri disunatan teh nyeri, tapi tujuanana rek ibadah. Jadi can beres tugas orang tua sabadar nyunatan budak. Tanamkeun kekuatan agama dengan cara apa? Bereskeun imanna, bereskeun ilmu agamana, bereskeun ibadah. Sok eta nu diheulakeun kaimanan, kaimanan karak kualitas ilmu agamana, karak kualitas ibadah. Aku kudu tileuleutik asep da geus gede gemenan hideung sorangan teu bisa. Beda pergaulan budak ayeuna jeung baheula. Baheula mah narurut, budak ayeuna mah loba ngalawan. Pantak kudu dibere didikan agama teh tileuleutik. Mun eka bengkokeun awi kudu ti ngongora. Awi ngora 2 meter lurus dibengkokeun pucukna talikeun kana akarna tileuleutik. Kengis kolot teang deui ka kebon awi. Lepaskeun talina. Pasti bengkok terus saha sababna dibengkokeun tileuleutik kalawan make tali anu kuat. Jadi ngadidik budak kana agama kudu tileuleutik. Supaya kuat. Di mana budak nginjak remaja, dewasa, geus rumah tangga, sok sanajan geus leupas jauh ti indung ti bapa, eta budak moal ngalawan pasti tetep tunduk ka Allah ka Rasulna, tetep patuh ka indung ka bapana, sabogoga didikan agama kuat tileuleutik. Tapi coba-coba ngadidik budak kana agama geus dewasa. Ngalawan. Sarua jeung ngabengkokeun awi kolot ngadadak. Awi kolot bengkokeun. Milu bengkokna mah kan kadang-kadang belah awina ngabetrik kana tarang nu ngabengkokeunana. Eta ngadidik budak geus dewasa. Ngalawan. Yang salat heula ngalawan. Lah batur kitu salat mah langsung ulin ah ulin ulah. Kan nyeri hate indung dikitukeun. Sarua jeung ngajepret eta budak ka indung ka bapa. Dileuleutik. Nu katilu aya kategori ibadah nu dibarengan ku nikmat langsung. Naon Neng Sipa? Nikah. Neng Sipa Agus, nikah mah ibadah nikmat. Bahkan yang nyebutkeun budak santri di dieu is spesial. Nikah mah kategorina ibadah spesial. Lamun nyarios spesial sok inget kana martabak. Aya martabak spesial pake telur. Aya de martabak spesial rasa kacang. Nah, nikah mah eta ibadah spesial si Pak pakai telur. Kuna nini-nini seuri kuna. Terus nungarti wae nini-nini. Itu Agus, nikah mah ibadah spesial rasa kacang. Martabak. Jadi nikah kategori ibadah dibarengan ku nikmat. Cocok jeung kalimatna nikah NIKAH. Enna nikmat ikna istuning kana karasa akna aduh akna hanet atur kumate nikmat panganten ho segelis digelis gelis geus kasep di kasep kasep disandingkan di kursi pelaminan bagaikan raja dan permaisuri sehari dihiasi berbagai macam warna bunga tinggal itu sinir kuno kosidah gening emak kaya lagu jang panganten duhai senangnya penganten baru. Nah, kita atuh bantuan kemarin ayo baking vokal teh. Duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru. Nikmat pengantin. Aya lagu nanti baheula eta mah lagu panganten. Di jaman can aya hadroh marawis can aya. Urang keur leutik ka baheula di lemur sok lalajo nu maena ibu-ibu geuning. Alatna gede baruleun. Jaman jadul baheula. Pukulan ge eueuh variasi baheula mah kitu we timimiti nepi ka anggeus. Pak brung brung pak brung pak brung brung pak eta we. Lagu ti jauh ti yadana.
nu nyanyina teh biijah. Kecerekna biit toh. Dikabarareuh leungeun biit toh da kecerekna beusi. Eta lagu teh ya dana dan brung pak brung brung pak brung kitu we teh mimitina pek angges. Beres ya dana Hamawi lagu kadua Hamawi ya mis mis keur leutik sok lalajo kadedengkeun wae eta teh. Aya lagu baheula sok diheureuy-heureuy ku barudak lagu qasidah ya kadal haram atuh heueuh kadal mah haram komo deui oray kadut atuh teuing barudak baheula heureuy abdi rombongan qasidah ti sukaresmi baheula badmintonkeun lagu-lagu Rolling Stone. Aya nini-nini nya Rolling Stone. Leungit agoni genjring datang rebana kasida. Mulai aya variasi pukulan Almanar Tasik. Mulai terkenal ke mana-mana kasida seni pukul. Raktu ding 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 barudak santri mun latihan alatna baruleut laleutik dina kol sadaek-daek ka mana-mana kadenge eueuh opak eueuh opak eueuh opak eueuh opak kadengena eueuh opak aye gemblong eueuh opak aye gemblong eueuh opak eueuh opak emping cucur emping cucur kadengena teh heueuh meureunan aye kuring balik ceramah jam 2 jam 3 janari karak datang budak santri di imah sok hararudang muka bagasi mobil sok aya gardus berkat tilu gardus berkat tinu hajat di panitia biasana kitu kimu biasana ih urang mah ulah ninggalkeun adat kebiasaan sok rocet tar kula adat ada wah eta keterangan ciri khas ya teman, ciri khas balik ngaji mawa berkat, jangan dilupakan. Sebab trauma pernah kejadian, uring balik ceramah tebabawaan, termah capek datang ke imah dipitah ku pamajikan, jalan-jalan ceramah neng ceramah, uring tu mawa berkat panitia napohon, kurang kumaha kuring ngajelaskeun. Terus mah capek, datang ke imah ribut yang pamajikan, ih harita jadi peringatan daripada balik ceramah capek datang ke imah ribut yang pamajikan, mending ribut yang nuhajat demi kardus nah itu hampura kimu hampura ulah dianggap perih oh siapkan tiana, siapkan maksudnya gitu sok pohoan nuhajat masuk pohoan mobil belah ditu kimuh tadi ayo belah ditu kudu di bejaan aya panitia teh nyaho pan berkat kuring dititah kuno hajat ta anak buahna ye teh cenah berkat ya anterkeun nah, mobil kuring ngarendeng yang mobil kuwu ternyata diasupkeun mobil kuwu kuwu sambutan 10 menit menang berkat 3 kardus aing ceramah 2 jam lengoh kejadian trauma deui wae. Aing geus ka jalan tol karak kuwu nelepon, da sok ngaweaan. Eh, sampai mana? Jalan tol Pak Kuwu, coba tingali di mobil eta bagasi aya kardus tingali. Teu aya Pak Kuwu. Kunaon kitu? Ieu dina mobil abdi cenah kardus 3. Atuh kanggo Pak Kuwu sanis. Maksudna dina kardus aya namian mubalig. Kuring aku waktu nu aing ku naon make dibawa ku sia jeung ku atuh dijajapkeun ulah geus jauh gari pagi gantian siap tapi ka ayeuna ku jadi CS ayeuna teh
Tak mun ngaji ka wilayah manehanna na belah Majalengka. Teng sok naek cukup ulah dibahas arek. Aku aya-aya ceuk hadir di hareup. Rampong kardus aing. Tanu hadir. Rampong kardus. Sambutan menang kardus tilu ceramah teu. Tapi aya wasilah eta. Jadi CS aya. Majalengka. Lain kuwu iya lain, kalah kamprok ya mah. Tapi teh lah mana napa tuker mah awas. Subhanallah. Das, ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi nikah teh ibadah nikmat, nikmat. Nikahun nun kaf alif ha nun debus takula makana kalimat nikmatu minallah, nikmati Gusti Allah. Setiap datang nikmat gancak jawab ku syukur. Allah mere peringatan surah Ibrahim aya pelajaran nu diasongkeun ku Allah ka hamba-hambana. Dua pelajaran ti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wallahu a'lam bimuradih. Pelajaran kahijin nu diasongkeun ku Allah ka hambana tentang janji na Allah. Pikeun sapikeun jalma nu syukur. Sanu syukur karena nikmat kami pasti bakal ditambahi janji Allah moal sulaya. Tapi ingat nu kadua aya ancaman. Pikeun sapikeun jalma nu kufur. Jeung lamun anjeun kufur karena nikmat kami saur Allah, azab siksa kami kacida perihna. Sebagian ulama yang nafsirkeun kafartum ditinya aya tabdilun nikmah bil maksiyah. Ngaganti nikmat ku maksiat. Dibere fasilitas hirup ku Allah, maka eta fasilitas hirup ti Allah lain dipake ibadah. Lain dipakai ngabdi ka Allah, malah dipakai maksiat. Adzabi lasyadid. Siksa kaula kacida perih. Lamun eta dikait-kaitkeun, komo jeung ayat nu sejen tuharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Liudzikahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un wallahu a'lam bimuradih. Terjadi kerusakan daratan, lautan, musibah di mana-mana. Itu gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri. Di dieu meureunna aya ancaman tadi ti Allah. Berarti turunna musibah teh aya nu ngondang kitu meureunan. Nya nu ngadamelna Allah, nu ngagerakeunana Allah, gunung ngabeledag Allah nu ngagerakeunana. Can pernah aya beja sugan insinyur di gunung keur ngompak gunung. Meletus. Gunung meletus gara-gara dikompak. Tai cai laut tamplok ka daratan jadi tsunami. Allah nu ngagerakeun. Can aya berita sugan profesor di tengah laut ngogobok cai laut. Tsunami. Aya profesor leg-leg teri. Perina geus gede salon. Allah yang bikin. Tapi semuanya ada yang ngundang. Contoh budak leutik adi lanceuk ribut adina ceurik. Bebeja ka bapana. Ceuk bapana kunaon jang ceurik. Dicabok Pak, usaha. Ku si AA. Nah si AA make nyabok. Nyah HP si AA dicepeng ku Ujang rag-rag kana batu belah. Nu nyieun cabokan lanceukna, tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina. Nu ngadamel sadayana kejadian ya alam Allah dengan kekuasaannya, tapi yang ngundang ini kejadian perilaku manusia. Itu aya nu ngon, aya nu ngondang. Tak ingat sejarah sering disampaikan ke Sim Kuring, bacaan sejarah riwayat Sunan Gunung Jati. Ceramah di peuneun santri-santrina. Dina hiji waktu ieu negara moal eureun ditegor ku rupa bencana musibah. Lamun ngondang musibah geus araraya di Indonesia. Saha sih nu ngondang bencana hiji geus loba sombong jelema ka Allah, poho ka Allah. Ngangkat besi mah barber 50 kilo diangkat ku leungeunna kuatkeun, ngangkat bea sakarung kuatkeun, tapi loba jelema ka di akhir zaman teu kuatkeun ngangkatkeun leungeun, bari teu kudu moal besi 50 kilo teu kudu moal bea sakarung, ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, magrib 3, subuh 2, geus loba jelema teu karuatkeun. Geus sombong ka Gusti. Saha deui saya nu ngondang bencana di Indonesia, di mana loba pemimpin sarakah ka rakyat? Awas. Memang geus terjadi nu ditewakan asup ka KPK. Gara-gara kadedemes ku dunia. Teu mikirkeun ieu duit saha men sikat bae geus beunang ngapan wirang anak keluarga wirang. Terus encan salamet engke meureunan. Lamun cilaka hukuman dunia teu beres, di akhirat anu paling parah.
Di dunia ke pengadilan bisa nyewa pengacara. Tapi di akhirat reksa pengacara nu dibawa. In kana khairun fa khairun wa in kana syarrun fa syarrun. Kecuali eta. Lamun boga pepelakan alus bakal jadi pengacara urang, lamun aya pepelakan goreng jadi penuntut umum, hati-hati. Sadin nu ngondang musibah di Indonesia seh. Surusan nunggung jati, lo baca lo manggis ngahina karena amalan-amalan ibadah ulama-ulama soleh isi nyelap di lemur urang anu teresep mulu dan cicing teresep pengen ulah wakang ngeharam kan resep tau sakit, silakan beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai supaya Islam dengan Islam yang lain tetap kuat dalam silaturahmi. Bagaimana kang, mulu dan ujang moal kang abdi kere kuliah teu diajarkeun muludan nya teu nanaon ujang rek ka mana abdi mah di bumi we Kang bade tadarus ngaos Quran saya Jang ujang tadarus ngaos Quran jadi berkah ya lembur aduh nuhun Kang Haji didoakeun abdi atuh Kang Haji bade muludan didoakeun sing kengeng elmu nu mangpaat amin Jang doa abdi doa assalamualaikum waalaikumsalam indah Islam semampu saling menghargai perbedaan pan ieu mah lain resep geus ngahina ti heula ka mana muludan eueuh teu dituna. Oh, muludan rajaban hawal. Eueuh ti dituna. Sok nyelap nu karar itu teh aya jelema. Terus mah urang mah cicing bae. Karawang ge nyelap kitu. Kang jare ka mana? Rajaban. Eueuh ti dituna Kang Haji. Teh kuring mah teresep dikitukeun pan sok ngalawan. Ngomong naon bae ente? Ya rajaban eueuh ti dituna Kang Haji. Ya irah ti ditu. Lah uleng dikitukeun pan. Maksudna naon Kang Haji? Aisyah maksudna naon tadi? Nya rajaban eueuh ti dituna. Heeh, Aisyah irah ti ditu. Panggih jeung saya di ditu, mawa naon saya ti ditu, irah saya rek ka ditu deui. Mungkin liur eta jelema dikitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu? Pangana saya kitu. Atuh lamun embung dikitu-kitu nya ulah kitu. Tah, kitu. Anaon teh kan eueuh ti dituna terus saya irah ka ditu. Ka ditu ge henteu saya teh. Peringatan mah geus aya, mungkin jadi masalah perayaan anak eta. Dan Nabi can pernah ngarayakeun rajaban. Can pernah ngarayakeun muludan make téna panggung sound system, can pernah. Can aya bacaan sejarah Nabi nyewa sound, nyewa sound di mana? Can aya sewaan. Ngan peringatan anak geus aya, beda kitu perayaan jeung peringatan. Atuh beda dua kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pake perayaan. Sekadar peringatan macakeun sejarah tarikh Nabi jadi nilai peringatan. Kiai beres salat Isya ngajak ka makmum, "Hei jemaah, ulah wa ka Ararwih, baturan kuring di masjid 10 menit. Aya naon? Bade macakeun sejarah kelahiran Nabi, niat ngagungkeun Maulid Nabi, beres tutup doa, bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan." Teu kudu riweuh mamua tenda ka jero masjid ka heureun-heureun. Sedangkan menceritakan kelahiran Nabi tos aya ti dituna teu bid'ah. Nabi mah sering nyeritakeun kelahiran anak, nyarioskeun perjuangan keur kecilna, masa kecil, masa remaja, sehingga sahabat tuh enggak bosan mendengarnya. Semakin bertambah cinta sahabat ka Rasulullah. Jeung hebatna Maulid Nabi, ieu hebat. Mun film di syuting heula karek aya film, ieu mah hebat. Tanpa di syuting film geus aya. Naon Maulid? Nabina can lahir tapi tos seueur nu nyaritakeun bakal Maulid Nabi Muhammad SAW. Nabi na can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal Maulid Nabi. Geus aya nu memperingati Maulid Nabi secara tidak langsung. Nabi Adam sok aya. Atuh sabab yeuh ditampi tobat Nabi Adam sapalih riwayat nyelaskeun. Dina asbabun nuzul surah ayat fatalaqa Adamu mir rabbih kalimatil fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim wallahu a'lam bimuradi. Sabab wasilah Nabi Adam tawasul nyebat-nyebat jenengan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Nya Nabi Adam dilungsurkeun ti surga ka dunya gara-gara kakhilafana diturunkeun di But baheula mah But aina India Siti Hawa na diturunkeun di